teuing. Aduh, subhanallah. Kurang lebar atas segina. Si anu menitesir kunaon. Siap, biji lain di amalan. 2, 3. Senyum. Meni kudu dipaksa dah. Meni ngageut. Aduh meni ngageut. Seri. Seri lah apa nonton seri. Papayun berhadapan. Oke, berhadapan. Satu aja melaksanakan akad nikah, tapi sabada melaksanakan akad nikah, wallahi jantan ibadah kumacara. Bismillah langsung lakukan. Bismillah sedulur pandangan ke hadap. Pokok mie air nyolodor wakil sok cekelan simpage ningali rarayana bila udah ditewak tenawan. Alhamdulillah. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Al-ayat sudah mululadir kaset. Sabada hidup melaksanakan akad nikah kagerokeun keterangan jantan pamimpin wayana. Hidup pamegat jantan pamimpin kanggo bojo hidup istri bojo atau pilih bojonya anu aya payunan hidup. Canda karena jalan anu berkardap Allah Subhanahu wa taala anu dugi ka urang ngalangkungan Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dugi ka urang ngalangkungan guru-guru urang. Sakalipun ngadamel kopi wayana contohan heula satos ngadi dikecap jam 1 2 3 terus aduh siriknya alhamdulillah. Iya, wah pintar-pintar teh ya. Tinggal pamunteun nunjukkan induk. Bahasa Indonesia kan? Kudu bahasa Indonesia. Masalah hampura di dibikeun. Geus naon nu urang bisa dibikeun ka kolot urang, asa pamohalan urang bisa balikeun ci susuruh jadi induk. Timit ingat tapi ka ayeuna asa pamohalan bisa bolang tarima. Poe tadi gue sapoe-sapoeting pengorbanan menjadi induk ke urang. Rawu dampal panangan anu katuhu. Nyukuh di dalahunan kumpulkan di dalam lembutan tarik nafas bager dosa naon geus dilakukan. Sok kedakan ucapkan. Sok mata bisa diucapkan cai mata nu jadi saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ya abdi putra mamah dina wangki ieu keur nandangan ka bunga. Alhamdulillah mah. Ku abdi katampi. Abdi lungsur tina patuangan mamah teu ngabantu naon-naon. Teu harta teu harti teu tahta teu komana bahkan abdi teu terang naon-naon. Kuring tarik ka mamah ku pengorbanan mamah ku abdi katampi. Abdi dugi ka dewasa, abdi dugi ka sawawa, bahkan abdi dugi ka langsakeun anu geus kaliwat. Sok calangap heula ngadoa heula meni lapar. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tong digegel curug mah ieu mah. Oh, teu sok. Mama ngageser ngadagna mohon kapengker apaleun lain apaleun. Mama geser ke sini mama. Mama sini nempel ke ayah, ke sini harus romantis. Nempel di sini, lihat ke kamera mah. Lihat ke kamera. Mama nempel ke salaki merah. Kayak romantis nyatoan. Satu cek incu teh dong, mani romantis ka apa? Iya ti abah abah itu dikuir-kuir rawas pisan. Apa sana mamah caling deui dina kursi panganten papayun-payun. Aduh sing geget gitu tanya. Biasana lamun keur bunga sopoho panangan kenca mana? Hadap-hadapan. Cungkeun kenca. Oh, ada atuhu kenca. Pacepang-cepang sok. Simpan tuh. Kerwak. Pegang-pegangan. Gitu. Teteh pasian. Oh, nyana satimah. Tuh gede karena si angke kuat penting olahraga. So, siap. Awas. Awas gincu nengit. Awas ke penting. Oke, mah penting poek. So atuh dibuka lamunna. Heula.
Satu. Ai gading kop satu. Sama nggak pelebetkeun. Ai geura asupkeun. Lama ih, bikin penasaran. Nah, wah, ada lo kencang nggak sama coteng, eta leungeun ada kencang tong ngocot eta. Eta leungeun kencang eta tak kitu cekelan, sok. Eta si Neng, awas nyogok, eta nyogok leutik eta seukeut eta teh leutik teh. Tinggal kamana eta matana peureum. Balik ka deui matana tinggal ka dieu tong peureum. Hiji cek budak teh mama kunaon peureum hiji dua tiga. Mantap pisan ieu caina amis. Cekal. Kenapa? Asik. Mayun kasih teteh, ser. Dengar ka dia. Kakak, abdi gaduh pak kakak, angkat kaluhur. Barang. Ayo ulah bantangkeun yang jadi awak neng teh mama eusan. Turunkeun ka handap. Kurang handap. Kaekeun kaluhur. Secing jangkung. Turunkeun ka handap. Tengah. Digoyang, goyang. Sia itu desain goyang, goyang. Jangan digoyang. Satu, papelong. Bapak satu, dua, digoyangan leungit, dipelong tapi goyangan awal digoyang. Jangan digoyang. Satu, dua, tarik. Nu Neng tinggali jam badag nu Neng mah. Acuh kenapa kaluhur? Acuh biasa uprit. Wah, geus milikna. Alhamdulillahirabbil alamin. Cekap. Tah, anu gede bagikeun ka tatangga si Mahya 45 kebayangnya 1000 hewan. Anu ieu mah kudu-kuduaan ayeuna di seget. Cepengan jeung panangan si teteh. Keruk pamasasa. Teteh ka dieu ge mah, apalah dia latihan heula kamera. Sampai kakinya ke depan. Romantis. Sudah siap? Licik teman-teman, teman-teman. 1, 2, 3, gegel. Cut. Kabar latihan. Nah, ini tarik nafas kakak. 1, 2, 3. Sok dengar kuduan. Tuluy ya. Kuatnya. Oh, guys. Oke, tuluy di kabaran gede.
Baiklah sahabat, semoga bermanfaat dan menambah wawasan kita semua dalam mengetahui budaya dan adat pernikahan Sunda ya sahabat. Buat yang baru menemukan channel ini, bantu like, komen, dan subscribe ya untuk berkembangnya channel ini. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.